Sor macam-macam Pak Lurah. Jonan dibantun mah, dibantun mah Pak Lurah, kasup ngajadi macam-macam Pak Lurah. Pogoh mah orang ahiji, cano pogoh mah orang ahiji, ulah mah babare pondu, ulah malah kasih maaf di palura. Napo gumaya nomboga Leone cimandiri da cimandiri aduh donongan. Donat masih ngajadi pamoda zaman merdeka, tanggung jawab dagang apanya, berbudi tur bijaksana pamesan, kamu mulai sadayana. Kesenian, kebudayaan, jasana sanes lumayan. Aloh, Pak Lurah Didi, pokoknya hiburan. Ada ketedek, jenengan Pak Dedek. Pak Lurah Didi berbudi mah Pak Lurah Didi anu utami di rata-rata sok tibala sukete dorameun panggih alah tibatan pagaturiat Pak Lurah Didi suka di baliku pati lawa mangga mangga urang sasarengan pajangkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan warisan karuhun urang warisan karuhun Pak Lurah Didi, Pak Lurah Didi, anu bakal Pak Lurah Didi, berbudi tur bijaksana Pak Lurah Didi, ngajung-ajung mah seni kagungan. Nyari-nyari
bisa pada rata-rata usaha nonton muli di gantelan sapu tangan itu usaha gilin-gilin si haren patut saran kumaha abang didi Tibatan Bagaturia Palura Didi suka di balik kupati. Atuh nuhun Palura Didi. Alhamdulillah Pak Kaulan tika sepuhan rengse anu nembe leang-leang mangga.